Hiji Petra pasal 2. Kalakuan-kalakuan anu goreng, tipu daya, palacidra, hiri dengki, jeung upat pitenah, gerapikeun, kudu hirup lir anu kakara dijurukeun, digedekeun jeung dihirupan ku cisusu anu murni, nyaeta cisusu anu rohani. Kudu kitu ari nya mah ngarasa kana kasayan Gusti. Kudu muntang ka anjeunna. Anjeunna saibarat hiji batu hirup. Ku manusa dipiceun, ku Allah mah malah dianggo tur dibere pangaji. Aranjeun pribadi kudu jaradi lir batu hirup nu digunakeun keur ngadegna bait suci rohani. Ambeh aranjeun ngajadi hiji imamat anu suci, anu baku kana ngahaturkeun kurban rohani anu kamanah ku Allah lantaran Isa Almasih. Sabab dina kitab kaunggal, hiji batu anu gede pangajina ku kami geus dipilih dijadikeun batu juru adegan di Sion. Anu percaya kadinya moal kawiwirangan. Keur aranjeun anu percaya ka eta batu hirup teh gede pangajina. Ari keur anu henteu percaya, ungelna kitab teh kieu. Batu anu dipiceun ku juru adegan geus dijieun batu juru. Maranehna baris citajong ngudupruk kana eta batu cadas. Maranehna anu henteu palercaya tea memang titajong. Da geus kitu nasibna. Sabalikna aranjeun mah turunan anu kapilih, ngagem hak imam karajaan, jadi bangsa anu suci, umat Allah kumanten anu geus ditangtukeun geusan nguarkeun padamelan mantena anu aragung. Nyaeta anu nyaur dulur-dulur kaluar ti alam poek geusan asup kana cahaya mantena anu aheng. Asalna dulur-dulur teh lain umat Allah, ayeuna jadi kagunganana. Anu tadina sepi ku piwelas Allah, hiwari henteu kendat dipiwelas dipiasih. Para mitra, hirup di dunya teh ukur ngumbara. Kudu nyegah kahayang jasmani anu salawasna patonggong-tonggong jeung pangajak jiwa. Sing ati-ati hirup di tengah bangsa deungeun, kudu jadi conto tuladaneun. Kudu tembong kasakur nu ngagorengkeun yen dulur-dulur teh estuning jelema hade, supaya maranehna daek teu daek baris ngagungkeun ka Allah di mana urang geus dilayad kumantenna. Kanu nyepeng pamarentahan, demi Allah masih ngesto. Boh ka Prabu anu nyepeng kakawasaan pangluhurna, boh ka pamarentah daerah anu dikawasakeun ngahukum nu salah jeung ngaganjar kanu bener, aranjeun dipundut kitu ku Allah supaya jelema-jelema anu paralung kabekem sungutna ku kalakuan aranjeun anu hade. Kudu boga jiwa merdeka, tapi kamerdekanana ulah salah dipakena. Ulah dipake keur nyimbutan kamaksiatan. Sabalikna, kamerdekaan teh kudu dipake pikeun kumurep ka Allah. Unggal jalma kudu diajenan, sing haat ka dudulur, sing gimir ka Allah, jeung sing hormat ka pamimpin nagara. Anu eukeur kumaula masing ngesto jeung ajrih ka dunungan, boh dunungan bager, boh rewel jeung bengis. Upama aranjeun lantaran aya karumasaan ka pangeran, kuat kulara anu asalna lain tina kasalahan sorangan, tangtu ku mantena dipaparin rahmat. Ari sabar ku pameupeung lantaran balukar tina kasalahan sorangan mah naon pujieunana? Sabalikna upama nyorang lara teh kulantaran milampah anu hade tur sabar nandanganana, tangtu aya pahlana ti Allah. Aranjeun nu matak disaur ku mantena teh
nyaker eta tujuanana. Almasih ku anjeun nandang sangsara teh lantaran dosana manusa. Anjeunna geus maparin conto anu kudu ditulad ku aranjeun. Tara teh teuing anjeunna mah medamel dosa atawa cidra. Ana aya anu nyapa, tara kersaeun malik nyapa. Di teung-teunganan oge tara kersaeun ngancam. Estu sumerah ka Allah anu nyepeng hukum adil. Dosa-dosa urang ku anjeunna ditanggal nyalira dina salibna. Malar urang dipaehkeun tina dosa sarta dihirupkeun dina kayaktian. Tatu-tatu salirana geus ngajadikeun dulur-dulur waras waluya. Bareto dulur-dulur teh lir domba anu kasarung. Ayeuna enggeus kapanggih balik ka Gusti Panuyun anu ngaraksa jeung ngariksa hirup aranjeun.